Emperawan kudu eling iya jaman gesti guling bekililalo bamaling maling na teh tengah peting khusus kakaum istri hirup kudu ati-ati sabab di jaman kiwari loba maling liang celi model jalma akhir zaman geus loba poho ka pangeran lamun hayang pamajikan tinggal ngajeng-jeng di jalan dibawa ka penginapan sapeting ucing-ucingan kawin kareng ketilu bulan geus ngais orok kehuntuan.